Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa jami' ummatihi. Mudah-mudahan ngalangkungan pangaosan kanu biasa kurang dilakonan dikawitan urang tadi sholawatan, dikawitan urang muji ka Allah ngaos asmaul husna doa nembe urang ngaos Al-Qur'an. Mudah-mudahan ieu teh sing dijantenkeun rezeki ka urang sadayana. Lamun jalmi hoyong kagaleuh perkara anu ku anjeunna dipikahoyong tinangtos ieu teh rezeki ti Gusti Allah. Tetapi sesungguhnya hakikat rezeki itu yang Allah inginkan dari kita adalah ketika kita bisa sholat, ketika kita bisa ngaji Al-Quran, ketika orang tiasa ngaos sholawat, nalika orang silaturahmi riung mungpulung tina kasayan, nalika urang tiasa ibadah haji saum, tah ieu teh rezeki anu pangagung-agungna mungguh Allah Subhanahu wa ta'ala. Margi rezeki teh aya 3 emut keneh ibu. Hiji rezeki alit atanapi nikmat alit, kadua nikmat ageung. Kahiji nikmat alit, kadua nikmat ageung, katilu nikmat pang ageung-ageungna. Tiluta hiji nikmat alit, kadua nikmat ageung, katiluna nikmat pang ageung-ageungna. Naon cenah Pak ari nikmat nu alit, nikmat nu ageung sareng nikmat nu pang ageung-ageungna. Nikmat alit mah ibu dipaparin rumah mewah, eta teh nikmat alit mungguh Allah mah. Ibu dipaparin kagungan kendaraan, kagungan emas, kagungan naon weh perkara nu sifatna dunia, eta teh nikmat alit mungguh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wajib urang syukur kanu nikmat nya tinangtos atuh. La in syakartum la azidannakum. Lamun anjeun kersa syukur ka pangeran, ku kami saur Allah bakal ditambihan. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Tapi lamun anjeun mumpang ingkar kupur teu daek syukur ka kami, inna azabi lasyadid, tungguan ku anjeun. Di akhirat pasti jalma nu ingkar kana nikmat Allah bakal diazab. Di dunia oge bakal kenging azab. Masya Allah. Urang sumping ka dieu teh seja syukur. Kadua ya nikmat ageung. Kuningan nikmat ageung teh naon? Nikmat ageung teh urang teh tiasa ibadah. Ya ageung ibu. Tiasa ngaos Quran, tiasa hadir di pangaosan, tiasa sholat, kagungan iman, ieu teh nikmat ageung nya. Pokona mah yang sifatnya ukhrawiyah, akhirat, ibadah, eta teh nikmat. Tapi urang mah daek syukuran teh lamun urang kabeuli perkara nu sifatna materi. Tapi urang jarang syukur nalika urang ngaos Al-Qur'an, tiasa jarang. Walaupun memang syukur teh ya opatnya punya. Hiji aya nu syukur ku hate. Hate syukurna kumaha? Hate syukur ka Gusti Allah. Nampi sagala piwarang Allah kalayan ikhlas. Ibu salat ikhlas teu? Ikhlas ibu. Ibu miskin ikhlas teu? Nah laun miskin ikhlas teu? Ieu mah miskin cek manusia, miskin teu seueur harta. Ikhlas teu Bu? Ya ikhlas atuh Bu. Beunghar ikhlas?
Kagungan caroge ikhlas, kagungan putra ikhlas, sodakoh ikhlas, nya kedah ikhlas ditampi ku hate urang bahwa apapun yang jadi ketentuan Allah baik buruk cek urang. Sadayana ketentuan Allah mah sae ibunya. Miskin sae, beunghar sae, lalaki sae, awewe sae, loba duit teu loba duit sae, duanana ge sehat teu sehat sae, lamun urang mandangna ku mandang hikmah. Jadi ambil iktibar, ibroh, pelajaran kanggo urang. Tentunya katiluna aya nikmat nupang ageng-agengna. Naon sih nikmat nupang agengna geuning saluhureun iman, saluhureun salat, saluhureun haji, saluhureun umroh. Aya nikmat nupang ageng-agengna mung kanggo urang. Saha? Naon? Nikmat nupang ageng-agengna teh dilungsurkeun atanapi urang kagungan pemimpin anu jenenganna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nikmat tu pang ageungna. Nah apa beti disebut nikmat pang ageungna? Pang ageungna mah iman. Laras iman teh ageung, tapi urang moal bisa iman lamun teu ngalangkungan Kangjeng Nabi. Urang moal uninga salat, moal uninga puasa ibadah nu sanesna lamun teu dituduhkeun ku Kangjeng Nabi. Ya. Jadi urang mah alhamdulillah boh di dieu boh di lembur simpuring ka Kangjeng Nabi teh mika cinta. Keun weh dijalankeun sunnah atau Nabi teu acan namanya, tapi urang sadayana cinta ka Kangjeng Nabi. Naon buktosna? Tiap masjid, tiap tempat jalmi ngaraos salawat. Leres Bu. Bade maghrib salatullah salamullah, belah ditu eling umat, belah dieu aya deui sallallahu ala Muhammad, belah ditu belah dieu ngaraos salawat muji ka Kangjeng Nabi, belah ditu deui aya nu ngaos Asmaul Husna, belah kaler belah kidul aya nu ngaos Quran. Masya Allah sadayana itu buktos urang teh cinta ka Kangjeng Nabi ya Bu. Laras teh Bu. Sakedap deui bulan Mulud di daerah ieu pasti bakal aya muludan, bakal diperingati nya. Kunaon margina lain masalah teu dicontohan ku Kangjeng Rasul supados urang uninga napak tilas perjalanan kenan Kangjeng Nabi. Bujeng-bujeng teu diperingati wae urang mah masih keneh teu ngajalankeun sunnah Nabi. Komo lamun keur urang mah teu aya muludan bakal poho we ka Kangjeng Nabi teh nya. Masya Allah ya Allah ya Rabb, hiji we lah kautamaan Kangjeng Nabi kanggo urang. Nabi nalika bade dicabut nyawa ku Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan malaikat naon Ibu dicabut nyawa teh? Israil tuh para rinter. Malaikat Israil, hei Israil, cabut dinten ayeuna nyawa kakasih kami nu jenenganna Kangjeng Nabi Muhammad, nyawa cabut. Tapi poma inget emutkeun ku anjeun lamun anjeunna nolak teu kersa dicabut nyawa ayeuna, anjeun balik deui ka kami. Saha nu Nabi nu padipaparin kelebihan kitu? Tuh aya Ibu. Seandainya Nabi Muhammad meminta usianya sampai akhir zaman, aya keneh ayeuna lah anggap Nabi Muhammad ke Allah bakal dikabulkan. Satu-satunya Nabi yang diberikan kebebasan berumur sampai akhir zaman, beliau diantara yang menjadi kekasih Allah ya. Teu mungkin atuh Pak, teu mungkin kanggo Allah mah. Ashabul Kahfi 300 langkung tahun dikulemkeun teu pae. Ibu ayeuna kulem 2 tahun pae Bu ya. Tah ieu nikmat tupang ageungna teh Kangjeng Nabi Muhammad. Urang mah tetepang sareng Kangjeng Nabi Muhammad. Kumaha ibadahna Kangjeng Nabi Muhammad, kumaha salat puasana Kangjeng Nabi Muhammad, atuh kasaha urang teh ningali ibadah Kangjeng Nabi Muhammad mah teu aya deui. Pewaris para nabi mah
Kangjeng Nabi mah nyaeta para ulama, para guru agama, para ustazah ieu teh pewaris Kangjeng Nabi. Bahkan diterangkeun lamun anjeun diuk jeung para ulama jeung para ustad eta dianggap diuk jeung kami. Lamun anjeun salam jeung para ustad jeung para ulama sarua jeung salam ka kami. Lamun anjeun neuteup pamenteuna para ulama sarua anjeun teh jeung neuteup pamenteun kaula. Ieu saur Kangjeng Nabi. Jadi urang biasakeun gaduh adab, gaduh rasa sopan, tong ningali warugana sabab warugana mah hina jeung hinaeun, sok dihina atau dihinaeun. Tapi anu dicandakna emas, anu dicandakna mutiara, anu dicandakna pi akhirateun nyaeta ilmu agama Islam, urang wajib taat ka anjeunna. Lamun urang taat ka para ulama berarti urang teh tos taat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggal satu keutamaan Kangjeng Nabi, ketika Nabi mau dicabut nyawa, malaikat Jibril di luar rumah Kangjeng Nabi, malaikat Israel di depan, assalamualaikum, terang Nabi bade dicabut nyawa. Kumaha Kangjeng Nabi, mana malaikat Jibril pemandu abdi anu nyumpingkeun wahyu Allah, anjeunna aya di luar piwarang lebet. Nah ros Kangjeng Nabi ibu, wahai malaikat Jibril, bahasa urang manya, apa yang Allah berikan, keistimewaan yang Allah berikan kepada aku, kepada kekasihnya. Diwaler tuh ku malaikat Jibril, ya Rasulullah, pintu surga dibuka, malaikat nuju ngantosan, alam dibuka ngantosan salira nya. Lamun ibu nyungkeun ka palurah naon hak abdi, ibu di pasien Avanza, pasien rumah mewah artos 2 miliar, ibu bingah moal bingah teu bu? Oh jeung bujeng 2 miliar 300.000 ge paboro-boro. Nabi diwaler kitu dijatahkeun surga, anjeunna teu patos respon nya, menundukkan kepala. Naon hak keur umat kaula sar Kangjeng Nabi naros deui. Malaikat Jibril teu ngawaler, weuih deui ka Gusti Allah, sumping ka Allah nyarios, ya Allah kakasih anjeun naroskeun. Terus dicarioskeun hak Kangjeng Nabi ti Allah, tapi mantena anjeunna nyarioskeun naon hak umat kami, urang umat Islam, para sahabat sampai ke umat akhir zaman nu megang nikah cinta Kangjeng Nabi. Bejakeun wae malaikat Jibril, kaula moal ngasupkeun umat nu sajen, umat Nabi sajan Kangjeng Nabi Muhammad. Lamun umat Kangjeng Nabi Muhammad teu acan asup surga sadayana. Hartosna naon umat Kangjeng Nabi mah aya jaminan asup surga. Masya Allah. Teu aya pamimpin nunjukkeun kitu ka umat ka Allah ti umatna, ka umatna moal teu aya. Kangjeng Nabi mah nyungkeun. Saking naon? Saking nikah cintana Kangjeng Nabi ka urang. Kangjeng Nabi mah sering nangis. Lain nangis teu boga beas, sanis nangis rek teu eueuh duit keur mayar hutang atawa ripuh kahirupan, tapi Kangjeng Nabi nangis naon? Khawatir ka umatna. Sieun umat kaula teu salat, sieun umat kaula kagoda ku setan, sieun umat kaula asup ka neraka. Nabi mah sering nangis mikiran urang, sanes mikiran para putrana. Lamun ninggal kehidupan Kangjeng Nabi jeung para putrana, masya Allah dari segi dunia miris. Begitu sangat sederhananya Kangjeng Nabi, sampai Siti Fatimah putri tercintana Kangjeng Nabi gaduh simbut teh sarua dipakainya simbut, pakai bantal, dipakai kasur. Raksukanana raksukan salat jeung raksukan sehari-hari. Kantos Kangjeng Nabi manggil Siti Fatimah, ngalangkung tah Siti Fatimah ka para sahabat, aya babarat belasan tambalan acukna Siti Fatimah. Tatambalan ibu kersa ngawa tatambalan kersa teu bu?
disengsirikeun ibu ngojok tetama ngalangkung ka para sahabat sadayana nangis tungkul isin aranjeuna pakaianna sarai putri Kangjeng Nabi anu jadi idaman para sahabat tinggal ka kitu dalam menyungkeun mah mencek urang Gusti hoyong sabaraha setel kanggo Siti Fatimah dipaparinan ku abdi tapi Kangjeng Nabi pantang meminta tapi dia adalah rajin memberi beda jeung urang Nabi mah loba mere tara narim mah ari urang mah loba narim mah jarang itu bedanya Kangjeng Nabi sareng urang nyebutnya tapi wios seandainya ada 10 kebaikan dilakukan di zamanku satu saja tidak dilakukan oleh sahabatku dia rugi aya 10 kasayan di zaman Nabi hidup bersama Nabi tapi ditinggalkan hiji dilakonan salapan eta rugi tah para sahabat tapi jika umatku yang ada di akhir zaman dia tak pernah melihatku tak pernah berjumpa denganku tak pernah mendengar nasihatku langsung ketika dari 10 kebaikan itu dia lakuin satu saja hiji weh tong 2 tong 3 maka orang tersebut akan selamat dan akan jadi pengikut kami dan akan masuk surga bersama kami. Masya Allah ibu tah ieu teh sunah sunah Nabi teh ngempel milari ilmu ngariungkeun deh masalah bisa mah danya masalah tiasa maskeun weh nu penting urang ngalaksanakeun parentah Allah milari ilmu margi ilmu teh anu bakal ngangkat derajat urang yarfa'illahul ladzina amanu Allah akan mengangkat derajat orang yang beriman dan yang memiliki ilmu jadi derajat urang kaangkat teh lamun gaduh iman sareng gaduh ilmu ibu tong saliwang seandainya kalian ahli ilmu kun aliman jadi ahli ilmu walau kana pasikon tapi pasik naon pasik teh gaduh ilmu tapi pasik resep kene nyieun dosa pasik teh bunya tapi gaduh ilmu atau dalam rangka mencari ilmu tapi masih kena berbuat pasik ngaji dosanya dosa eta teh langkung sae tinimbang jalmi bodoh ahli ibadah langkung sae ibu hadir di panosan kaditu kadia dikejar tapi masih kena resepnya dosa eta teh langkung sae jeung jalma bodoh anu ahli ibadah naon margina jalmi ilmu nalika nyieun dosa tahu diri pasti lumpat na istighfar memohon ampunan kepada Allah sebab terang tapi jalmi bodoh lamun nyieun dosa bisa aya pembenaran keur dirina keun baiklah pira oge kieu da moalna naon tuh bodoh mah anu ilmu mah nyieun dosa ngaji beres ngaji joget misal astagfirullahalazim tuh puih deui ka Gusti Allah tapi jalmi awam nyieun dosa perbuatan salah dilegalkeun terang dilegalkeun dibenerkeun teu naon pira-pira ge kieu tuh di pembenaran maka sebaik-baiknya orang sebaik-baiknya orang yang paling rendah kadarnya ketika dia berbuat dosa sadar ini adalah dosa walaupun tukang maksiat contoh tukang maksiat tapi nah hatena teh ya Allah itu dosa tapi abi tidak bisa abi teh mabok nya tapi dah resep mabok teh abi ge terang Gusti mabok teh dosa itu masih lebih baik bu nya dibanding orang yang punya ilmu melegalkan sesuatu yang salah. Sebenarnya kan ibu masa kapungkur urang
berlumuran dosa. Urang pernah berbuat salah, pernah berbuat hilap, pernah teu salat, pernah teu puasa, tapi urang teu uninga kumaha carana. Iraha sabaraha poe urang teu puasa, sok emut teu Bu? Da pasti ibu teh SMP geus padahal geus head tapi teu salat. Heuda eueuh rekamanana atuh. Ningali kalenderna oge teu terang teu aya. Ari abdinya kudu ngodohan sabaraha hari ieu salat dan poho deui. Ketika seorang jatuh dalam kelalaian zaman dahulu, dia hadir kembali dekat ke Allah dan ingin dosa-dosa kelalaiannya itu dihapus oleh Allah, maka lakukanlah ibadah, zikir, ngaos Quran, perbanyak sholat sunnah di 4 waktu. Maka jika kau melakukan ini, kau akan dihapus dosanya oleh Allah. Ya, bisi urang kapungkur lalai, hayang meninga hiji, bade dikir, bade sholat, bade ngaos Al-Quran, bade sholawatan, lakukan di 4 hal ieu, maka dosamu akan dihapus oleh Allah. 1. Banyaklah bermunajat sebelum maghrib. Setengah jam setelah acan maghrib teh mun pameget teh tos balik di masjid. Sabisa-bisana anjeunna dikir. Rek Allah, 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 Allah. Hiji, 4 waktu ya Bu. Sate acan maghrib. Jadi ke maghrib teh film teh tunda heula. Ari urang rumah saloba dosa mah. Ambil sajadah ampar keneng jam sabaraha ieu setengah genep mamah arek ngaji Quran. Qul huwallah dibulak-balik da eta nu bisana. Qul huwallah 200 kali gitu masalah. 2. Saparantos maghrib dugi isya. Lamun urang urang mah dosana loba teuing. Pernah itu pernah ieu dosa gede, dosa leutik, geus teu ka itu ahli pisan dosa, ahli pisan maksiat. Sabada maghrib ibu seurkeun zikir, eureunkeun heula tah nonton TV teh. Komo yuswa nu tos sepuh masih keneh nya riren lamun urang ayeuna mah urang teh mempersiapkan ke akhirat Ibu. Urang teh rek jadi panganten deui di akhirat, siapkeun nya. Katilu qabla subuh nya, subuh adzan jam 5 kirang 10 menit, setengah 5 tos ngamparkeun sajadah. Kaopatna ba'da subuh dugi ka isyraq. Isyraq kirang jam 6. Tos salat subuh teh ibu zikir, tos zikir ngaos Quran bade sok munajat ka Gusti Allah. Jika kau melakukan ini di salah satu waktu tersebut atau di keempat waktu tersebut, maka aku akan hapus dosa-dosamu, kelalaianmu terhadap Allah. Sok ibu teu bisa pada maghrib qabla maghrib geus maghrib atuh lawa kabubar sampai isya mah wayahna we calik dina amparan sajadah. Dina amparan sajadah sok ibu teh munajat ya Allah ya Karim. Ya Bu, pasok sok namparan sajadah mah ngan bari nonton TV. Tasbih nama muter tapi bari nonton TV. Nya. Hiji qabla maghrib, 2 ba'da maghrib dugi ka isya, 1 teras qabla subuh, kaopatna tos subuh tos netepan subuh sampai ka isyraq, dilanjutkan salat 2 rakaat tah salat isyraq nya. Maka ketika seseorang ya, hebatlah salat isyraq. Orang yang melakukan salat isyraq jam 6-an sanes duha, maka baginya pahala umroh. Baginya pahala umroh, pahala umroh. Ibu tos umroh isyraq heula we atuh. Ieu mah umroh hayang teu nepi isyraq tara nu gede teu kahontal, nu leutik diantep. Nya salat isyraq teh tos salat subuh teh ibu teh calik sampai ya ulah ngaganggunya sampai jam 6. Mamah bade zikir loba dosa. Atuh bawa dabi teu bisa ngasolat subuh teh cannya diakeun sangu goreng anak arek sekolah salaki dan sebagainya kudu masak. Ibu teu kedah dina sajadah wae. Dina bari ngagoreng
Qul huwallahu ahad. Hartosna eling urang ka Gusti Allah. Satengah genap nyiapkeun sahur enak buka puasa mun puasa mah bari zikir. Nya. Laras Bu. Itu tong aya alasan wae. Aduh masih Bu. Maghrib karek euy Pak. Terus dikir terus maghrib capek. Subuh tunduh, geus subuh nyiapkeun eueuh waktu. Tah, nya bari ngurus ngabajuan murang kali teh bari zikir hatena. Bu, ya. Zikir. Ya. Zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pasal kaopat bunyi. Al-faslu salisu fi bayani fadli salatil mar'ati fi baitiha. Pasal katilu mertelakeun pepertelaan kautamiana salat hiji istri di bumi. Wa fi annaha ay salatil mar'ah fi baitiha afdalu min salatiha ma'an nabi. Emutkeun ku anjeun kanggo istri mah tina ukur dulu jennya. Kanggo istri mah langkung keneh sae netepan di bumi, langkung abdol keneh netepan di bumi tinimbang salat sinareng Kangjeng Nabi. Jadi istri mah abdol keneh salat di bumi tinimbang di masjid. Tapi ketinggal ilatna heula nya, ieu mah hadis secara hadisna heula. Sar Kangjeng Nabi istri mah abdol keneh salatna teh di bumi tinimbang salat teh di sareng Kangjeng Nabi. Mari kieu kapungkur aya istri hayang netepan teh sareng Kangjeng Nabi. Oh, siga pamengget hayang ngiring. Sar Kangjeng Nabi anjeun mah netepan sae keneh di bumi. Tapi itu teh bukan tanpa alasan, karena ada alasan. Dulu di Arab perempuan itu siga ucing ngali berit. Kalau laki-laki lihat perempuan jadi kan nya naon margina dilarang siga Tom and Jerry weh. Ibu seurit Tom and Jerry meninggali awewe teh diberi bahkan di zaman Nabi Daud mah bunya zaman Nabi Daud syariat terlepat Nabi Daud ketika merik manuk keur ningali manuk tewak teu beunang pas tepi ka ditu tuh pas cengkat na jendela keur ngawasi ningali kabeh aya awewe keur mandi. Sampo ieu mah aya di dieu abi mah nya. Nabi tanya Nabi Daud calok masyaallah menceuk urang nya geulisna kawanti-wanti kumaha indahna kabina-bina ieu awewe geulis nya geulis pisan. Istri teh langsung tuh coba ning gitu mencoram keur mandi di kolam baju di ditu Nabi Daud ningali da teu sengaja nyangan manuk ketemu gadis. Astagfirullah asas gadis istri seseorang istri Uria istri Arya pasti tinggal tuh astagfirullah dosa geus ningali sanes mahramna bari jeung teu sengaja tuh tah istri teh pan laksukeun tebih diuraikeun rambutna keur nutupan Nabi Daud malengos ai urang mah ditinggali. Karena aya perasaan dosa pas tinggali tubuhnya perempuan tersebut ditaros teh ceus hari itu teh saha aya ceus aya eta teh istri Uria istri Mang Arya lah mun di dieu mah ditinggali ku Nabi Daud teh Mang Arya teh geuning ripuh kahirupanana sumping ka Mang Arya tah ka Mang Uria Nabi Daud cereikeun pamajikan anjeun kaula nu bakal ngawinna. Tapi alasan teh lain karena hoyong perempuan itu. Pertama alasannya dia telah melihat aurat, merasa dia dosa. Kedua, ningali Uria duka sakit, duka teu mampu ngabiaya sok cereikeun. Aku yang akan menanggung jawab kehidupan. Tuh dicereikeun tuh. Boleh zaman syariat Kangjeng Nabi, zaman Kangjeng Nabi Daud boleh, Bu.
misalkan abdi hoyong ka istri si B jeung saya lah sok lah baik tah boleh zaman Nabi Daud lain ayeuna bisi patuker-tuker ayeuna mah teu kenging bujang-bujang hayang pamajikan batur seseorang yang telah tunangan dicangkeng-cangkeng haram kok mau istri batur eta pamajikan lah beli 2 miliar oh sok atuh baik dijual 2 miliar ge untung geus teu puguh bentuk teu geulis aya nu hayangan 2 miliar jual meuli deui nu 300 juta alus keneh tah ari ayeuna mah teu kenging cek abdi ge jangankan istri orang nya perempuan yang sudah ditunang oleh laki-laki itu nggak boleh diganggu nya ulah aya istilah sebelum janur melengkung masih milik bersama eta manu gadis anu teh can ditunang ari ditunang mah wayahna ditahan nya haram hukumna contoh ieu abi misalnya ka boy teh aqua tadi boy teh ka warung 3.000 hiji deui aqua teh 3.000 kira kerang 1.000 wih heula itu tuh ku berarti dijual aya nu datang gerak jalan ka dia atau 17 Agustusan berarti masa cai aduh saya hiji deui 10.000 dibeli heuh sok beli tah jual tah ku berarti dosa tah berarti pilih putra urang tos ditunang ku Asep kan Asep pegawai pabrik datang orang Jakarta direktur atau polisi eta jadi gagalkeun jeung Asep nya mending ka Cep Budi mah jabeding manajer ya Asep mah pegawai pabrik buat ting isuk pagetoge di PHK pura-pura nyieun alasan Asep aduh abi ibu mah cenah berubah pikiran pokoknya gagal tuh nggak boleh nya bunya tidak boleh jadi kanggo perempuan itu salatnya lebih baik di rumah margi naon alasanana tong janten alasan kanggo ibu lamun ibu alasan ibu ayo urang salat ke masjid dacep Pak Ustad oge awewe mah alus di imah salatna tapi indit kajatos da zaman Nabi mah istri tara kaluar bumi ari ayeuna mah kajatos 17-an poli ondei gerak jalan senam ka pasar awewe pan sing salibernya kaditu kadia mobilitasnya melebihi laki-laki jadi tuh lalaki ngais budak indungna jadi pegawai dunia tos ter joget wae ibu mah iya dari ahli joget mah joget deui nya di situ di lingkungan pabrik bu dan suami nama cari cintanya asuh anak istri nama ya dunia terbaliknya si Acengnya ya punya tos terbaliknya tah istri mah sayana di masjid tapi jangan dilarang lamun istri kahoyeun ka masjid maksudna kapungkur mah kieu bu alasan satu keamanan zaman dulu itu lamun ningali awewe teh siga Tom and Jerry we kumaha langsung dirampas orang Arab mah enggak peduli dia istri siapa lamun tos bogoh resep gelut-gelut jadi iya dibeli orang Arab tuh dulu nya dulu kedua sok nimbulkeun fitnah nya sok nimbulkeun maksudnya fitnah kieu bunya perempunten bunya punten teh pisan lalaki mah sahwat nageng tapi leutik sabenerna tah lamun ningali anu geulis ningali anu bahenol nu herang lalaki mah langsung responna teh langsung gitu nya tah khawatir itu katiluna teu kenging di masjid teh hiji aman kam dua fitnah
katilu lamun teu sareng muhrimna. Ari sareng muhrimna ibu kali-kali netepan sareng si ayah, sareng si bapana. Bapana da tara di masjid tapi menah si bapana ge tara ka masjid. Oh atuh hesenya. Nyabunya sakali-kali ibu teh di masjid di mahkamah ya babun nisa khusus perempuan gitunya. Da urang mah teh distong disamikeun jeung Mekah bunya. Ai Mekah mah hese milad ninggal istri teh. Bahkan anjeunna mah dihararijab teu tiasa ninggal. Tapi ibu mun ibu ninggal ayeuna tina media-media sosial, tina YouTube, tina ieu orang Arab ge Turki, Qatar, teu jauh beda jeung urang. Mesir we sami. Bahkan lebih ieu. Nya, ari urang mah pugul lain negara Islam. Urang mah dulunya Hindu, Buddha, ateis dan sebagainya, resep seni dan sebagainya, resep joget dan sebagainya. Ayeuna darek haji geus hebat. Jadi ditu mah tadina kuat keislaman ayeuna mah tos berubah. Tah kanggo istri mah Abdul kene netepan teh di bumi. Nya tapi ari ibu sok kajatos mah nya tutong anti masjid masa abdi teh nya ieu mah kapungkur ceritana hadis-hadis ieu teh. Margi naon aqrabu ma takunul mar'ata min wajhi rabbiha idza kanat fi alqari baitiha. Pang abdolna pang utamina di sisi Allah mah bu tinggal ieu. Naon bat kedah netepan di bumi. Tong sareng Kangjeng Nabi, saur Kangjeng Nabi mah pang deheus-deheusna kanggo istri lamun istri calik di bumi tong seueur kaluar bu bumi. Ayeuna aya teu nu kitu di dieu? Aya teu? Teu aya. Ieu saprak nikah langsung nggak dikunci teu meunang kaluar aya di dieu teu? Aya maksud teh aya nu teu kaluar bumi aya di dieu? Teu aya. Oh sami atuh jeung Abil ge di ditu. Lamun aya istri nyambut model tarim punya cerita tarim nih. Perempuan itu hanya keluar di tiga waktu negara Islam, negara tarim di Yaman. Satu, ketika kecil dia mau cari ilmu, dia keluar rumah ke pesantren, tapi lain bubulucunan. Kedua, dinikahkan, itu keluar rumah. Abdi gaduh putra, orang tarim ceritana. Dibawa ke suami, berarti dia keluar rumah tuh. Dua kan? Tiga, lamun sholat id. Perempuan itu ditarim keluar rumah hanya 3 kali. Hiji, waktu kecil cari ilmu pesantren. 2, bade nikahnya dibawa ke suamina itunya. Katilu, sholat idul ada. Aya di dieu benten. Utami nama pangsae-saena sholat mah ibu hiji. Naon bu? Pangsae-saena sholat hiji awal waktu Allahu Akbar mun tiasa langsung aiker masak matraskeun masak nanya ulah ka di pareuman budak urang hayang tuang padenya ada di pareuman heula sangu tuh salat setengah jam atuh budak kalaparan hayang tuang teraskeun ieu mah menuju nyangse nya menuju nyangse langsung salat bu. Orang yang lagi kerja di pabrik dan sebagainya atuh lamun keluar waktu kerja teh atuh bakal kena SP nya leres eta mah aya uzur nya aya uzur ibu keur aya di uleman nya arek ngahuap Allahu Akbar da ditundak piring ka masjid heula nya teu kedah ari kitu mah masa teh da kena awal waktu itu waktu salat teh dibagi 3 nih awal waktu teh sepertiga pertama jam 12 sampai jam 1 mun zuhur. Pertiga kedua jam 12 sampai jam 2. Itu masih diperboleh itu namanya awal waktu. Termasuk jam 2 sampai jam 3 ge awal waktu kene masuk kene waktu. Tapi lamun salatna 5 menit deui ka asar nya bade jeung teu aya alasan eta mah waktu nu kudu wajib segera salat. Perempuan kalau di masjid ini benten bu. Kalau ibu mau ke masjid, kalau laki-laki sholat di masjid itu ambil sop pertama pahalana onta. Tapi perempuan ambil sop paling belakang itu bentena. Contoh lah, ieu taraweh di dia. Pameget pahala heula.
istri papengker-pengker nu pengker heula pinuhan terus barisan payuna pinuhan barisan payuna tiruhan jadi nu pangutamina pameg istri mah netepan teh paling belakang tak diturutan Idul Adha teh Idul Fitri jelema nama eueuh sajadahna geus aya sanes sajadah anu kahiji ibu calik pangpengkerna lamun istri beda jeung pameget hadirna mah kahiji tapi milih pang tukangna asa jadi lieur abi mah teh kuduna mah pameget pang awalna calik pang kayuna ieu mah kahiji ka masjid neangan tembok mata ibu di pasantren mah teu kenging nyandar teh sok ngaos teh ngetung di rumah bu kenging tah ibu ieu mah dicepatkeun nya ini abdal perempuan menurut hadis ini perempuan itu bagusnya sholat di rumah dibanding di masjid di rumah pada di luar di belakang itu rumah minta uang teu indung teu anak bawa uang kemana indungna minta anak anakna minta anak ari abi minta ka saha tah bu saena lebih bagus kena di teras dari ibu di masjid di saura di sianya kayak dilanjutkan kedua perempuan tuh bagus sholatnya di tengah rumah dibanding di luar di teras atau di belakang rumah itu bagus di rumah lamun bade dibandingkan deui di tepas namanya tepasnya namanya tepas buminya tengah bumi lamun bade dibandingkan sareng kamar naya pintuan kamar saya kene di kamar lain pada tengah bumi itunya tah di kamar oge aya nu leuwih sae khusus aya sekat deui keur istri mah naon atuh namina aya sekat lah kulo mari mun dihalangannya cek urang mah tah salat di eta nu pangsaena hartosna perempuan itu kalau salat harus mesti tertutup nya sanesna na poek tertutup itu perempuan pertarasan ayeuna ibu nya pertarasan kanggo urang sadayana saya mana salat perempuan di rumah berjamaah sareng di masjid berjamaah saya kene di rumah berjamaah jamaah itu mengangkat nih pahala salat berjamaah abdi netepan nyarira di bumi pahalana salat duhur 4 rakaat we sakali tapi lamun abis salat di masjid seueuran sami salat mah sakali bu duhur 4 rakaat tapi ku Allah ku malaikat di eta ngalakonan salat 27 kali maknya teu kabeh ta ibu berjamaah nya boleh jadi Pak Abi kumaha tuh pan Abi di bumi nya tong alasan imam sauradis kieu ibu tiasa mah di bumi ge mangga mung berjamaah canak nu alit canak putra urang sana berjamaah itu nya sana berjamaah gitu ngan tina salat berjamaah urang kedah disayan deui hiji punya tos dipraktekeun rukun salatnya 17 hiji takbiratul ihram hiji niat 2 takbiratul ihram 3 ngadeg takbir teh biasakeun ibu usahakeun asupkeun hate nalika urang nuju takbir Allah hatena pantengkeun ieu salat minimal kieu salat duhur hadirkeun duhur ketika Allahu akbar hadirkeun duhur mun teu mampu minimal sholli fardhu duhri bar minimal niat abi salat duhur bar itu minimal saena kumplitan cing ari batas sarakaat di mana ibu masbuk kita masbuk imam sudah berdiri itu batas 1 rakaat di mana nah nalika imam sujud imam tos sujud terus orang datang sholat eta masuk sholat 1 rakaat enggak kita hah? Berarti akhir 1 sholat rakaat di mana ieu mah nu masbuk ieu teh kudu nambihan atawa teu
Contoh nih, imam nuju baca walaudolin sumping jalmi anu kasiangan masbuk namina. Apakah dia mesti sholat tuh yang tertinggal tadi? Yang ngertos dapat tarasan abdi. 1 rakaat dihitung 1 rakaatnya kapan atau sejauh mana? Patokanna kieu. 1 rakaat itu dihitunganna ruku. Lamun imam nuju ruku, urang tos bar, beres bar, imam cengkat tos lebet sarakaat tuh kedah diulang ditambihan. Nambihan salat haram. Ieu saur Imam Syafi'i, batasna ruku. Nya. Tah, lamun imam tos sami Allah, urang Allahu Akbar eta mah teu lebet sarakaat. Artos. Artos, Bu. Jadi mun imam tos nuju kieu, urang sumping Allahu Akbar. Imam kieu sami Allah, eta tos lebet. Lamun urang tos bar, imam tos naon teh? I'tidal kumaha tah? Apakah urang langsung atau gini kasusnya? Imam lagi ruku, urang Allahu Akbar. Tos kitu kumaha Ibu? Langsung ruku. Amun kitu Ibu salatna teu sah. Ibu kedah Al-Fatihah. Sanaos imam Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ngegancangan Al-Fatihahna ulah dilambatan. Kayak Ibu nyusul. Atuh pa eta cenah naon namina teh? Nu kangan naon teh? Alambatkeun ti imam katinggalan dua rukun. Eta mah beda ceritanya. Kalau non ngan ngerakhirkeun ti imam sengaja dia salat di awal. Imam ruku kalau cicingnya kieu, imam tidak kieu tetep. Tah itu batal. Bari jeung rukun lagi rukun salatnya kayak batasan. Lamun urang sengaja urang ngiring salat, tos takbir, tos Fatihah. Imam ruku cicing keneh. Imam itidal, ruku itidal tu rukun. Cicing ken lamun imam sujud, urang masih keneh cicing kieu batal salatnya. Bukan batal berjamaahnya saja, salatnya batal. Jadi langsung. Nyamuhun bentan lamun ibu masbuk Allahu Akbar imam lah sami Allah ibu lah ngejar bismillahirrahmanirrahim sami Allah jadi ulah kieu Allahu Akbar langsung gitu tengah Fatihah atuh kan Fatihah rukun salat lalu kita enggak baca salat teu baca salat teu baca Fatihah teu sah punya hah oh mangga bade kitu oge saran ibu tong ani asa rugi ibu mah asa rugi teh kieu maksud teh imam teh ke sami Allah akeh nungguan nukatkan cicing bukalah HP taulah raga heula kayak imam komo imam teh nanti nanti atiat kedua teu milu cicing heula we kieu heula kang geus imam Allahu Akbar karang ngiring ni asa lebar ibu pedah teu asup hitungan benernya orang Islam hitungan pisan ibu diganjar tuh ibu pahala walaupun rakaatnya enggak tertulis tapi ibu tetap dapat pahala itu tong sok biasa angkewe tungguan ibu mengiringan we ngan imam patokanana bilih ibu ragu isa rakaat di mana lamun imam nuju ruku urang tos bar itu sudah masuk ibu baca dulu Fatihah nya ngartos 2 ieu sok kaseur kalpatan bagi yang bermadzhab Imam Syafi'i membaca Fatihah itu wajib dan tidak ditanggung oleh imam. Lamun ditanggung ku imam geus tong babacaan atahiyat jempet kacep geus antep geus urang mah cicing di dieu kieu nu tah walau dhalin urang kedah ngaos bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah kitu kan maca alam nasra laka sadrak urang ngaos al-Fatihah nah teh punya jadi al-Fatihah mah teu kenging ditinggalkeun bahkan ka ditu nama heuk urang teh Allah alamun tuh di rakaat ke-1 di rakaat kedua mah emot baca Fatihah keur tahiyat astagfirullah nah tadi betes teu baca Fatihah di rakaat kahiji
dan ngalamun ieu leungit duit di mana ieu leumpikeun ka teu maca Fatihah aya rakaat kadua mah maca katilu kaopat maca kaji ibu kedah kumaha ibu kedah ngadeg salat sarakaat tah salat sarakaat teras sujud sah benten lamun kieu kasusna punten nya babe contohkeun coba teh kieu juga kabira alhamdulillah katsira subhanallah teh tungtungna teh tahu hilap dan ngalamun teh ujug ruku Al-Fatihah nggak dibaca surat pendek mana wajib coba ujug ruku terus sami Allah terus sujud astagfirullah tan maca Fatihah nuju sujud kumaha Bu ibu ngadeg deui lamun emutna nuju sujud pan imah emutna nuju tahiyat geus habis kan mun ibu nuju sujud can berdiri wajib ibu berdiri tah sujud teh teu kudu balik ka ruku langsung tatih bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin baca beres Allahu akbar ruku deui atas ya Bu bilih ibu ke Allah teu maca Fatihah nya nya henteu eta mah bade nganggo da sujud sunahnya emut teh tah ketika ibu di rakaat kedua keur berjamaah astagfirullah tadi teu maca Fatihah udah gara-gara sendal leungit jadi we teraskeun berjamaah imam tos assalamualaikum tapi urang yakin nembe urang cengkat tapi lamun ibu kieu awas ya ragu salatnya ada 3 asa Fatihah asa tegeskeun yakinkeun Fatihah jadi teh ragu da setan mah ganggu tadi teu maca Fatihah keur teh urang bababari pohonya heueuh nya tuh yakinkeun baca dan nu ngaruksak salat mah mang nya asa Fatihah santu 2 ragu 70% teu baca henteu bener asa henteu tah eta kudu duwihan deui lamun ibu mah asa baca asa henteu itu baca ambil penting ya mang ya lamun ibu nat asa baca asa henteu itu baca setan ngaganggu walaupun teu seandainya henteu sah salatnya sah kami ibu asa baca asa henteu baca ibu teh nya da eta mah khilaf lamun ibu astagfirullah asa teu maca bener asa teu tah eta kudu eta mah mang nak ngesiakeun kanu ragu nya ibunya ya Bu ya nih 1 batas salat ruku 2 jangan tinggalkan Al-Fatihah ibu tetap harus baca Fatihah dan ku abi diemutkeun baca Fatihah itu dina bismillah dugi kawaladolin tak boleh kita bermakmum kajalmi anu maca bismillah na hukumna sunah batal salat ibu kalau Bu Yayah ya mah nya jadi milih imam teh nu bener ibu aya maca bismillah wajib sunah nya ya tah teu kenging urang maun margi bismillah teh bagian tina Al-Fatihah nya salatnya bias ngartos netepan aos lakukeun 17 rukun salat sadayana hade Al-Fatihah mah margi jalmi loba ditolak salatna ku margi hilap ngaos Al-Fatihah ibu tos maca Fatihah beres surat pendek ujug-ujug sujud katinggalan naon ruku sareng kedah kumaha tuh ruku sareng itidal kedah kumaha tuh nya uih heula kanu ruku Bu ulah diteruskeun kanu uih deui kanu ruku uih deui nya uih deui hartos termasuk tina wudu kahiji rukuna naon anu badan we ngan kahiji teh mastaka non rarai panangan kepala kaki opat ya ibu hilap teu ngabasuh panangan mastaka dibasuh ieu dibasuh mastaka dibasuh keur ngusap kaki nah ieu panangan bet garing kumaha tah
uwi handai langsung kanu panangan da margi rarai mah atos nya ima wios tuh. Tapi bade di ngawitan di mangga namanya tekedah sadayana. Lamun ibu nuju ngabasu sampean geuning ieu mastaka can dibaseuhan ulah tekedah ulang dari awal yodoi gitunya. Langsung aja yang belum dibasuh mana. Oh, kepala langsung lah kepala tos kepala nembe kaki. Wih handai kaki mas sanaos kakina tos. Ya contoh abi teh tos wudu. Tos sampean beres. Nah ayeuna teu baseuh. Tekedah diurang dari awal. Ibu tinggal ngabasuh mas kepala terus kaki ulah da kaki mah Pak da atos tadi teu kenging kedah tertib. Ya. Wihandi kepala sareng langsung kanu kaki. Ibunya Bu. Nyata mang sunahna kan tadi nu wajibna. Ibu bade ngabasuh nu lain mangga nu penting nu opat ieu kedah tertib. Kahiji kedah larai. Kadua tilu ngusap kepala 4. Boleh enggak kaki dulu terus tangan terus gitu boleh enggak? Enggak boleh Bu, enggak sah. Tidak tah nu opat mah wayahna mun ngamasuh larai kedah tumbuhna rambut dugi kacepil ieu tah ieu kedah diwasuh punya. Ibu jenggotan tuh. Kalau perempuan itu jenggotnya tipis wajib basuh. Kalau laki-laki kalau jenggotnya tipis nggak wajib, tapi kalau tebal harus dibasuh. Jadi pas abdas teh Bu, tah ieu jempol kadieun Bu. Nya ieu mah teu lebet orat. Nah Imam Syafi'i ada pendapat seluruh tubuh manusia itu orat kecuali dalam sholat. Mastaka ieu larai sareng telapak tangan. Tapi Imam Syafi'i di pendapat nu lebih masyhurna wajah ibu di luar sholat sareng pandangan ibu teu janten tapi mun sholat ini kena ditutupan. Tah ibu siga kieu teu orat. Nya saur Imam Syafi'i aya 2 pendapat. Wajahna ketinggal begitu orat. Jadi nu laras mah sabenerna mah memang kalau ada perempuan yang pakai cadar itu bagus. Tong disebut teroris Bu. Itu teh yang paling bagus. Ilmu human master sakieu bolongan dieu teh. Ada bolongan terorisna gagayana gitu. Jadi anu dihijab bener-bener disangka terorisnya bisik zaman kapungkur gitu punya. Tah. Ada pertanyaan? Sok taroskeun. Urang teh salat teh masih keneh seueur nu teu leres. Nya, seueur anu teu leres. Aya pertarosan? Sok naroskeun. Abi insyaallah mun tiasa diwaler na salat heula we. Itunya yang kade deui nu seueur gagal kade mun salam ulah langsung ngalieuk. Assalamu alaikum nembe ngalieuk. Ulah assalam nya ulah sampai ngali ulah waka ngalieuk teu acan beres assalamu mah assalamu alaikum wios tapi asa tah ieu batal salatna tata krima ya hiji deui niat khuruj tina salat niat keluar salat abdi niat keluar salat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing apik ibu nah salat mah margi nya salat teh jalmi seueur kasiksa teh perempuan itu banyak tersisa di neraka itu selain tidak taat pada suami juga karena salat termasuk head. Abi yang ngabahas head ibu teh kedah terang ieu head atau sanes nya kedah ieu teh urang masuk panjang-panjang abi head padahal 3 hari padahal sehari padahal 15 hari 16 hari masih ketu salat teh. Padahal terus contoh ibu ada yang head 16 hari enggak? Contoh ayah tuh di dia. Seandainya ayah pasti geus 16 hari. Ada sebagian perempuan nyangkanya alah abdi head kene padahal 16 hari. Batas head itu maksimal 15 hari. Kalau 16 hari masih berdarah, ibu wajib sholat. Ari kodo head di mana? Oh, panjangnya ceritanya. Kalau darahnya tidak mencapai 24 jam dalam rentang waktu 15 hari tapi tidak mencapai 24 jam dengan hitungan, maka baginya wajib qada salat.
Kan orang menyangka ieu nuju head atawa henteu head teu kuduna mah dihitung teh ngapik mah kedah nama. Terakhir kade ibu ibadah kedah apal tilu hal. Hiji rukuna rukun salat kedah uninga rukun kadua kedah uninga syarat salat, katilu kedah uninga batalna salat. Rukun salat 17, batal salat 4 nya, syarat salat 10 uninga bade saum bade naon. Teu hafal ge uninga sok beutah. Ruku wajib teu? Tuh. Sunah. Ruku sunah wajib. Hah? Kok beda itu? Itu kan sapakultas. Ruku wajib teu? Ini siga nu ragu ibu mah. Eta cara ge ibu. Ari ruku wajib teu? Aduh, tapi tenangnya. Hiji 17 apal kali ke dites bulan payun ujian. Ieu mahasiswa tingkat 2 kasih keneh wajib. semester 20 ibu teh naik wae. Astagfirullahalazim. Uningakeun rukun salat mun ibu bade salat tulis atuh buah ibu rumaos. Hopoan mah nya tulis rukun salat tulis. Batal salat tulis. Terus syarat salat tulis. Ibu tidak memenuhi syarat salat. Syarat salat 1 Islam, 2 suci. Islam tapi teu suci, wajib salat teu? Henteu. Islam tapi gelo. Henteu. Henteu gelo tapi teu Islam. Wajib salat teu? Ya enggak. Ya, rukun salat, syarat salat yang 10 mesti ada. Salat mah salat tapi yang harupna ka ditu. Sah salat teu? Tak kada uninga syarat teh. Syarat saum, syarat salat, syarat wudu sareng sajabina. Nya, dasaina mah taklim kieu mah kedasar praktek. Nganten abdi mah mun dek dites ngadadak teu ngaraji. Kayak di dieu mah. Engke minggu katilu orang praktek salat. Minggu katilu ibu bade praktek bade ngaji. Moal ngararah. Anu datang di duaan. Bingung abi teh hayang ngabenerkeun wudu we misalkeun emang kuduna ku perempuannya, salat juga ku perempuan. Tapi kalau enggak ada ya enggak jadi masalah. Kudu ku perempuan harusnya. Tah kedah dibener kencing teh wudu kumaha? Teh kurang luhur. Aya nu wudu teh sakieu tah. Abong pake ieu. Ieu kita. Sakieu we diusap. Yang boleh itu mastaka ieu tu kerudung. Kurang kerudung menju salat di luar aya pamaget teu kedah dibuka teh. Ambil air dikitukeun teh kanu kaena. Nya lamun daripada gitu dibuka hese gitunya. Ya. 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 Hah? Nya tuh di mana lagi kena cai mah base. Nya tuh ulah sasiwur. Iya hanya wios mah seandainya ambil nih dikitukeun we nya aya aturan base atunya nya da kena cai mah base ibunya sok kemah urang di salat teh di mun aya waktu ari di ieu keun sok ceun teu ngararaji teh ya gitulah hapunten nu kasuhun nya. Tapi sing yakin bu nya sing yakin dosana jalmi awam bodoh lah cek bahasa tapi masih kena daek ngaji itu malah jadi dosa. Walaupun sholatnya salah, wudunya salah, Allah bakal terima. Tapi lamun jalmi teu daek neangan ilmu sholatna salah itu pasti kena dosa. Hari ibu-ibu mah udah dijamin. Walaupun babari poho, walaupun sholatna acak-acakan karena masih cari ilmu, ibu dijamin ku Allah. Assalamualaikum, wahai sahabat yang baik hati. Jangan lupa like, subscribe dan nyalakan loncengnya. Terima kasih telah nonton channel kami. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum.